Kapilnggah pangersa Oma anu kusim kuring dipihormat ibu-ibu pangaosan RT hiji RW 2 sinareng ibu-ibu pangaosan anu sanesna nu kusim kuring dipihormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wadin. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Puji sinareng syukur panjatkeun kahadirat Allah Subhanahu wa taala anu maha welas tur maha asih nu ngaleler kagiatan miwah kanikmatan kasugri anu kumerep kamantenan. Salawat miwah salam mugia tetep kasanggakeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawarga, sahabat, tabiin, tabiin, oge sing kalebet anu kempel di rohangan ieu umat anu turut tumut papagon mantenan. Amin ya robbal alamin. Ibu-ibu pangaosan anu kusim kuring dipihormat, sate acan dikawitan peryogi kauninga wirehna runtuyan acara pangaosan rutin sasihan RT hiji sareng umum pangintennya di dieu Desa Cihamplas anu bade kapidangkeun di antawisna hiji mangrupi bubuka sakantenan pangbagea, anu kadua pangaosan rutin sasihan RT hiji anu bade dijejeran ku pangersa Oma, anu katiluna panutup panginten ke dino acara ieu nama Oma anu langkung bade dieukeun nu bade disanggakeun dina pangaosan ieu mun sakitu anu bade kapihatur mugia Allah Subhanahu wa taala maparing kalancaran kegiatan sinareng kamampuan acara dikawitan dugi ka akhir ku amusan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu pangaosan anu kusim kuring dipihormat, sate acan acara pokok dikawitan nuhun panginten sim kuring atas nama pengurus RT 01 sareng RT RW 2 ngahaturkeun nuhun sewu nuhun laksati katebingahan kasadayana ibu-ibu pangaosan anu parantos kersa sumping rurumpaheun ka ieu kasaung panginten mugia lengkah sampean di bumi dugi ka dieu muga-muga dipaparinan magfirah ku Allah Subhanahu wa taala. Hapunten anu kasuhun bilih kirang tata tisi tata duga peryoga dina sagala rupina mugia agung cukup jumur lembar jembar panghapuntenna. Mangga ayeuna panginten bade di kawitan ku pangaosan pakitan Oma anu bade disanggakeun dipimpin ku Oma. Mangga Oma. Al-Qur'an teh kalam ilahi illa nyametene. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah wabarakatuh. Alhamdulillah, atur nuhun ka selaku MC ambu anu parantos masihan tempat sareng waktos. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina binikmatil imani wal islam walladzina amarona bi an na'mala sholihan fi kulli yaum. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa wasdaqul kalam wa wasdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaitonir dilimpahkan ke Allah Subhanahu wa taala sareng ka habibana wa habibana junjungan urang sadayana nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng urang umat muqallib anu pangahnya omah teh seueur anak seueur anu miindung seueur anu misepuh teh da omah teh geus kolot lain we sepuh ku ilmuna tapi Allah pangintennya urang gaduh ilmu biarpun harap huruf alif ku urang di ilmu deui mudah-mudahan ibu sadayana oge nya sing tambih-tambih ilmuna amin. Oge teu hilap ibu-ibu sadayana anu sarumping anu caketna anu tarbihna anu dipihormat ku pribados anu dimuliakan ku Allah. Alhamdulillah ibu-ibu sadayana sararehat alhamdulillah. Ibu-ibu teh tak datang ka dieu cager kantong alhamdulillah karanya punya sanaos ambu kantong aya anu ngadungakeun anu teu ka omah pribadi tapi alhamdulillah omah bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala omah waktos ayeuna nuju dikasihan sehat wal afiat amin ya Allah ya rabbal alamin. Numawi ibu-ibu sadayana anu hadir di ieu pangaosan sareng anu teu sumping mudah-mudahan dugi ka wafat sing disarehatkeun sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu sing emut ayeuna teh pancen urang tos lebet kana sasi Rajab. Ayeuna di dina sasi Rajab didirikeunana naon? Salat. Alhamdulillah nya aya nu ngawaleur santri-santriyah para ibu ustadah anu aranom keneh anu cara rantik alhamdulillah. Upami urang dina sasi Ramadan di wajibkeunana puasa heula wajib salat tarawih sunah nan ulah urang ngemutkeunana teu aya dina sasi nu sanes-sanesna teu aya tarawih